Eh, Mang. Puguh ieu keur ngadaguan pelanggan ya. Beuing keur dagang eta ina bonsan, Mang. Bisi butuh ya, ngarurah pokona mah. Bisi erek. Nu balik gas. Aing kaperengan butuh euy di mana? Ya apa wong tempo? Tuh, di ditu, Mang. Tuh, loba. Yuk, Mang, ilikan gak? Eh, dikait eh. No, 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 no. Dagoan kulkas. Ayo. Dagoan. Wah, Enam. Oh, mantap. Tuh. Wah, ieu pokona urang serba serba 100 ribu ya. Oh, bodak ieu ge. Ieu sabaraha ieu? Wah, 100 ribuan. Oh, eta eta. Jiga waru ieu mah. Oh, waru India ya teh, Mang. Ih, najis aing ke India mah jauh. Ngaranna waru India. Oh, heeh, karah. Lain kudu ka India, naon? Tah sok. Ieu sabaraha ieu? Wah, lah. Ngarurah pokona mah. Oh, ieu 100-an. Oh. Ari ieu naon deui? Oke. Naon ieu euy? Lah, teh nyaho ngaranna pokona anu kitu we. Heeh. Oh, Mana nu alus deui? Di tukang alus mah. Ari itu. Sarua itu gosok ada pilihan. Jir, oh, euy. Mang. Hah? Tidak. Ieu Naon, teh. Gosok lah pilihan ai barang mah heuh. Heeh. Ngalamun aya teh urang hayang duitna heula urang hayang udud ye. Hayang meuli heula udud. Eh gampang duit mangke ku aing dibere ditepkeun ka ade. Duitna heula rek meuli heula udud. Sok we bari ulah kilik mamang mah. Aing riweusan kana duit. Heeh. Engke we atuh duitna mah. Ya atuh lah bejongjon. Coba rek meuli heula udud ieu mah DP. Heeh, heuh. Ya, mah. Hah? Aya bonsai kadu erek. Erek. Oh, aing mah. Halus eta pokona Pokona mah ayeuna mah kadu mah keur meujeuhna naon teh ngaranna teh? Kas meujeuhna payu. Heeh, heeh, Nah. heeh. Aya di belah tukang. Heeh, aya bonsai kadu euy. Aya, wah eta mah buahan. Bisa Pokona mah ke bonsai lagi bonsai Heeh. ya, model kieu ya, di Heeh. kotan kieu ya, model kieu. Tina kadu. Tapi aing nempoan kembang heula. Oh, sok we heula ulah kieu kunaon ka warung heula. Heuh, siap. Sok ka warung heula ieu mah. Ye. Yo. Ye. Ye. Ayo mah. Ah nasi porkas boga nu kieu nya, ieu deui kembang naon nu kieu. Aing sok nempo teh darah mana nu kieu teh. Huh. Ieu ieu halus euy. Duh, ieu halus euy. Kembang naon ieu? Enggak, cucuk riut. Ah, aing kieu sok nempo aing oge. Apa? Bang Ros nu di urang mah. Ieu kembang Ros naon ieu teh? Nah, nyaho aing teh nyaho ngaranna mah. Ieu kembang naon deui aing nya cucukan. Aing. Ah, ieu mah jiga kaliage. Naon kaliage? Asa sok nempo aing di si saha aing sahanya aing can nempo teh nya? Oh, heueuh, si Ujang Supri aing sok nempo nu kieu teh euy. Wah. Halus oge euy. No, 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 no. Wah, anjir berat teh ieu mah di. Ah, tipe aku ieu mah palingan oge. Mang Hidayat. Kos nyaho ulah kieu kumpul. Iya, Mang. Duh, belah dieu ka dumeh ya, Mang. Mana deui di dieu Ya, kembang? Mang, Mang, Mang. Tah pokona bonsai mah ilikannya kabeh eta eta. Heeh. Terus mun kadu mah belah tukang belah ditu. Heeh. Ah, kaciri ieu ngogolnya. Urang aya modal lah, Mang. Modal. Heuh, sok we lah karing ilikan ieu. Geus we karing butuh lah cokot bawa kok pokona mah hijinya. Heeh. Pokona. Heeh. Butuhna kaduli. Heeh. Oh, jung bawa kadu mah lah. Urang aya Heeh. modal lah. Bener eta teh. Heuh, bener aya kadu tuh. Ilikan ditu pokona mah aya we kadu. Aing teh kudu nambahan deui duitna. Henteu lah geus bae kok bae. Heeh, Heuh nya, urang aya modal heuh nya. Heeh. Ah. Oh, si porkas loba euy bongsaina mah. Anjir, teuing euy. Loba aralus. Ah. Aing milu wae bisnis bonsai aing jeung si porkas. Lah, na mana kaduna nya? Duh, teu eueuh kaduna mah. Ih, na mana ieu teh bonsai si kadu? Nyebutna aya bonsai si kadu si kehed teh. Ieu caringin, eta tangkal asem. Mana nya? Alah, itu gitu. Ah. Irikan ku aing atuh. Iya, meureun kaduna mah bener euy. No, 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 no. Ah, da ieu mah. Wopotan euy. Ah, aku mah mawana aing kudu ngagali heula. Ah, si kehen ka aing. Kabohong kepala teh. Aing si porkas. Aing geus ngadeo-deo wae goblokna teh. Ah, aing rek mawa itu wae tuh lah. Daripada aing duit aing lapor mah. Tah mah aing mah bonsai hiji lah. Anjir, ieu gede teuing mawana euy. Aing kumaha mawana? Hah? Hese mawana gegeldek ieu. Tadi mah hayang dibawa ku aing dipanggul ieu teh. Huh. Duh, aing rugi aing lamun teu mawa kembang teh da aing duit geus 100.000 ke si Porkas. Wah. Bawa we ku aing yeuna kembangna. Geus pokona mah. Puspas aing pokona mah. Eh, Mang, keur naon, Mang? Eta dibawa ke mana eta? Aing meunang meuli ti si Porkas ieu mah. Kapan aing dibere bonsai kadu? Aing bonsai kaduna itu kitu aing kudu kumaha nyokot hese. Geus we aing nyokot ieu. Cih, para radu da eta mah kembang bonsai nu urang, Mang. Mana? Heeh. Aduh, Coba 100.000 tuh kira-kira. Sabaraha tuh ya? Eta mah 500.000. Anjir. Si Porkas ka aing goblok. Nipu deui wae goblok teh. Nu bener ieu lain si Porkas ya. Lain uing. Aduh, gopanggih. Pokona mah nih. Pokok aing kitu lah pokona mah.